Izin bertanya di luar tema. Upami pantel parji istri sareng parji caroge, tapi teu kungsi dilebetkeun saukur nembe antol. Kabujeng aya gangguan. Apakah kedah mandi wajib atanapi henteu? Hatur nuhun. Jawabanana, upami gagaduhan istri hanya sekedar antel jeung gagaduhan salaki, hasyafahna henteu asup kana liang parji, tah eta mah teu wajib adus. Sakumaha keterangan dina kitab Kasyifatus Saja halaman 22, wala budda sareng teu meunang henteu fi wujubil ghusli dina wajibna adus min dukhulil hasyafati tina asupna hasyafah alias helmna eta zakar, helmna bobogaan salaki, asupna teh ilama la yajibu ghusluhu fil istinja'i. Dugikeun ka bagian parji anu teu wajib dikumbahna nalika keur susuci, nalika keur ombeh. Pokona mah barometerna eta liang parji teh henteu katingali lamun si awewe nagog teu katingali ti belah luar teh. Tah eta teh bagian parji nu teu wajib dikumbah nalika istinja anu teu katingali eta teh nu di belah jero. Tah hasyafahna lalaki asup ka dinya ka jero. Dugikeun ka bagian parji anu teu wajib dikumbah nalika keur cebok keur ombeh. Fa ilam tasil ila dalika, lamun masih hasyafah henteu dugi kana bagian parji anu teu wajib dikumbah nalika keur istinja, bi anwas salat gambaran yen ta si hasyafah teh dugi ila mayajibu ghusluhu fihi kana bagian parji anu wajib dikumbah nalika keur istinja, keur susuci pakot wungkul. Henteu kabelah jero, ieu mah dugina teh hanya bagian luarna wungkul. Anu mana bagian luar eta teh anu wajib dikumbah nalika keur cebok keur ombehna eta istri. Lam yajib mangka teu wajib adus. Ari hasyafah hanyangan sakadar asupna teh kana bagian parji anu wajib dikumbah nalika keur istinja, nalika keur susuci mah, tah eta mah teu wajib adus. Komo ieu mah kakarak antel di luar, kakarak napel. Tah eta mah teu wajib adus. Kecuali lamun kakarak napel, kakarak antel geus bijil mani, tah eta mah wajib adus. Beda deui lain ku sabab asup eta mah tapi ku sabab bijil manina adusna teh. Jadi sakali deui ari kakarak sakadar antel mah teu wajib adus. Malah kakarak asup ngan asupna teh kakarak dugi kana bagian parji anu wajib dikumbah nalika keur istinja, nalika keur cebok, tah eta ge sami teu wajib adus. Nu wajib adus mah tatkala eta si hasyafah dugi kana liang parji anu teu wajib dikumbah nalika keur istinja. Barometerna anu wajib dikumbah nalika keur istinja mah nyaeta lamun si awewe nagog katempo ti belah hareup. Bagian parjina tah eta anu wajib dikumbah nalika keur istinja. Mugi aya mangfaatna wallahu a'lam bissawab.